Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullahu ta'ala fi hadzal kitab. Nafa'anallahu bi'ulumihi wa bi karamatihi wa bi syafa'atihi wa bi ijazatihi. Mu'allif khususan di Syekh Salim bin Samir Al-Hadrami. Nafa'anallahu bi'ulumihi wa bi karamatihi wa bi syafa'atihi wa bi ijazatihi. Faslun alamatul bulugi salasun tamamu khamsa asyarata sannah fid dzakari wal unsa wal ihtilamu fid dzakari wal unsa litis'i sinina wal haidu fil unsa litis'i sinina. Dina ieu fasal Syekh Salim bin Samir Al-Hadrami anu ngarang kana kitab Safinah. Matana pami tengahna disebut syarahna. Teu syarah nu nyarahan kana kitab Safinah Syekh Salim bin Samir Al-Hadrami, orang Hadraul Maut. Nu nyarahanna adalah orang Indonesia. Hebat ya orang Indonesia. Sa nu nyarahan kitab Safinah seueur. Nu nyarahan kitab-kitab di antawisna nyarahan kana ieu kitab Safinah nyaeta seorang ulama Al-Bantani. Nu jenenganana adalah Syekh Nawawi Al-Bantani. Hebat seorang ulama. Saur Syekh Salim bin Samir Al-Hadrami diperkuat deui, dijelaskeun deui ku Syekh Nawawi Al-Bantani fi bayani bulugil murahiki wal muassiri. Papertelaan pirang-pirang jalma anu baleg al-murahiki atawa jalma anu deukeut kana baleg disebutna murahik. Pami jalmi deukeut kana baleg maka disebutna murahik. Rek pameget atanapi istri. Wal muassiri nya kitu keneh nyaeta budak awewe anu deukeut kana baleg. Pameget murahik, pami istri muassir punten. Tandana setiap perkara pasti ngagaduhan tanda cirina. Mang kunaon make ayeuna mam tuang tandana lapar. Terusnya aya tanda cirina. Sok sanaos ayeuna malengos tina eta ciri tandana. Sok aya tandana hujan, tandana ayeuna rek hujan berarti angkeub tanapi poek. Kabiasaanana poek atawa angkeub berarti sok timbulna teh rek turun naon? Turun hujan. Tapi sok sulaya, kadang sulaya mana sok aya rajeun poek angkeub tapi teu janten naonna mah hujana. Tanda-tandana jalmi nu deukeut kana baleg, istri atawa pameget mangkatna. Salasun sadayana aya 3 tandana. Berarti nalika jalmi tos kakeunaan ku had baleg, istri atanapi pameget. Wayahna berarti eta jalmi nu kakeunaan ku pangkatna tos baleg teh wajib dah ngalakonan netepan.
wajib dah ngalakonan kana puasa, zakat, munggah haji, sareng perkara-perkara anu wajib nu sanesna. Teu weh ngalakonan eta jalmi teh anu tos kakeunaan ku had baleg, maka dosana eta jalmi ditanggung ku pribadina nyalira eta jalmi. Fi hakil unsa, di hakna ayeuna istri wasnani jeung ari anu dua fi haqqi zakar eta di hakna pameget. Tanda cirina baleg sadayana aya 3. Di hakna ayeuna pameget 2. Pami di hakna istri tanda cirina 3. Teu kudu sadayana. Keuna ku salah sahiji tandana berarti eta istri atanapi pameget tos kakeunaan ku baleg. Jelasnya. Mana anu 3? Ahaduha tamamu khamsa syarota sannatan fid dzakari wal unsa. Nu kahijina, nu jadi pokok utama adalah sampurna umur 15 tahun rek di lalaki atanapi pameget. Lamun seg eta pameget atanapi lalaki tos mencakup pas kana yiswa 15 tahun secara garis ijmaliyah, maka eta pameget istri pangkatna tos baleg, wajib sholat, wajib zakat, wajib puasa, wajib munggah haji. Berarti lubar tah kawajiban nu janten sepuhna. Tu wajib nu janten sepuhna lamun seg eta murang kalih teh tos pangkatna baleg, teu wajib kumaha? Teu wajib ayeuna nganafakohan. Masihan katuangan, masihan jajan, pangmeserkeun anggean. Teu wajib tah pikeun sepuhna. Naon sababna make teu wajib? Sabab lubar kawajiban nu janten sepuh ngurus ti mimiti borojol dugi ka akhirna nyata batesna di kabaleg. Tanpa terkecuali misal lamun seg eta sepuhna teh murang kalihna can kakeunaan ku had baleg, misal contona ieu mah name yiswa 7 tahun, 8 tahun. Name hideng. Tuluy ku sepuhna teh teu dipasihan ayeuna tuang di antawisna. Tuluy ku sepuh teh misal teu dipangmeserkeun anggean. Tami gaduh. Mampu ayeuna meser kana eta anggean tapi teu dipangmeserkeun. Mampu ayeuna misalkeun ayeuna kana maraban nya ngan teu dinaonan, teu diparaban, jadi dosa sepuhna. Keuna we kana baleg, nepi kana had baleg batesna nepi ka akhir adalah yiswa 15 tahun. Kumaha tah? Lubar nilu janten sepuhna. Hartosna teu dosa, teu dipangmeserkeun anggean teu doraka. Henteu diparaban oge teu naon? Teu doraka. Naon sababna? Sabab eta jadi kawajiban manehanana sorangan, neangan sorangan. Nah di sepuh urang manyaheun terusnya. Sok sanajan urang geus baleg pangmeserkeun anggean, dibere jajan, dipasihan katuangan, dibere tuang. Nu salaresna cek secara hukum itu adalah teu wajib bikin sepuhna lamun geus baleg. Ngan ku kanyaah sepuh kanu janten murang kalihna tos katinggal sapertos kitu di antawisna. Terusnya. Nalika sampurna umur 15 tahun maka eta pameget bade istri pangkatna tos baleg. Dihitungna kumaha tah? Dina syarahna komariatan tahdidiyatan bittifaqin.
Kalawan ittifaq para alimil ulama di antawisna mujtahid mutlak anu opat, Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hanafi, Imam Hanbal, Ahmad bin Hanbal, nalika eta jalmi misal contoh lahirna nu dihitungna sanes bulan syamsiah, tapi nu dihitung adalah bulan komariah. Contohna kieu sapertosna si Zaid borojol lahirna adalah misal tanggal hiji bulana bulan Syawal, berarti tanggal hiji Syawal. Terusnya tuluy eta si Zaid misal dina hijriyahna contohna 1440 hijriyah dina tahunna tanggal hiji Syawal tahun 1440 hijriyah. Nalika eta si Zaid dipaparin niswa panjang ku Allah, lak weh dugi deui nincak deui kana tanggal hiji Syawal tahunna tahun 1447 hijriyah, maka eta si Zaid berarti yiswana parantos sataun nu dihetangna. Ittifaq para alimil ulama sadayana nu dihetang adalah bulana bulan komariah. Lamun beh dituna berarti tahunna tahun hijriyah. Adasnya. Nah, ada orang masuk ngitung bulan syamsiah berarti langkung. Sabab aya perbentenan ngetang kana bulan syamsiah sareng ngetang kana bulan hijriyah. Bulan komariah benten. Aya perbentenan. Nah, kedahna sepuhna ngetangna kana bulan komariah. Kaetang murang kali urang, misal contohna geus lebih ya kana 15 tahun, berarti eta murang kali teh tos naon? Tos baleg pangkatna. Ngan sunat pikeun sepuhna ngadidik ka murang kali sateu acan balegna dina yiswa 6 tahun, dina yiswa 7 tahun, dina yiswa 5 tahun, di 5 kaluhur, 5 genep 7. Ngadidik kanu janten murang kalihna bade pameget, bade istri, hiji nu dididik adalah akidahna ku urang. Ajarkeun lalaunan. Yuk urang kumaha carana ngaoskeun syahadat teh, kumaha lafaz syahadat teh. Nah, ajarkeun. Yuk urang netepan, diajarkeun netepan ku urang. Terusnya teu ngawaro, kumaha gebug dong eta murang kalih, tong digebug. Singsieunan cekap kudu singsieunan oge. Misal contoh, lamun saeutik teu ngawaro ka bapa teu netepan, maka ku bapa moal dipasian acis. Singsieunan berarti netepan. Secara zahiriahna ayeuna masian acis, tetapi secara batiniahna sepuh ngadidik kanu janten murang kalihna. Kenalika dididik kanu janten sepuhna sapertos kitu, nalika beranjak dewasana iswa 8 tahun, 8 tahun, 10 tahun, berarti eta murang kalih tos terbiasa kana ngalakonan perkara anu sararae. Ucapan didik kanu janten sepuhna anu sararae, teu kenging ararawon. Tekeng sia maneh goblok. Tekenging sepuhna. Bahkan nalika secara hukum fikihna atur bunten nalika misal urang dorderdar sepuhna teh sareng istri, urang dorderdar jeung istri. Kumaha tah nalika payunan murang kali mah wayahna ngandung hartos sebisa mungkin urang kedah tiasa nyumputkeun. Tong didohirkeun ku urang langkung saena. Engkena bisi timbul murang kali teh janten manahna emutanana sedih.
diantawisna rupa-rupa. Tawih deui janten nalika ayeuna eta murang kalih bade pameget atanapi istri nepi ka tungtung umurna batesna 15 tahun, maka eta istri bade pameget tos kakeunaan ku had baleg pangkatna. Baleg. Nu matak dina hukum ayeuna naon disebutna murang kalih yatim. Mana murang kalih yatim? Murang kalih yatim terakhir dugi ka bates had baleg. Lamun seg eta murang kalih yatim teh isuan ente tos langkung 13 tahun, 17 tahun, maka sanes murang kalih yatim eta mah tos agung we. Nu disebat murang kalih yatim teh hiji murang kalih atanapi bade pameget bade istri dugi ka akhir bates baleg pangkatna. Berarti lamun seg tungtungna nepi ka yuswa sabaraha? 15 tahun. Pahamnya? Fi dzakari wal unsa di hakna lalaki wal unsa sareng di awewe. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan aya manfaatur barokahna sok sanaos sa'alit ngalangkungan ieu karangan seorang ulama besar kitab Safinah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.